Poe-poe kieu mah ngeunah ngopi. Ah, aing heuh mang. Cuaca ceudeum, kopi panas. Aduh, aing mah. Moal gagal mah. Ah, heuh. Ini urang satik deui. Nanti loba keneh diesikeun ka dinya. Masalah ge sakieu kopi mah anger. Atuh piraku atuh aya kopi ngaso ka dieu aing os hileud dua slog we nu ente beak nu urang pinuh keneh. Kan urang mah karek diinum. Aing kumaha? Masuk ka cai heula euy, duh aing asu banget. Tadi teu mandi aing ah. Heuh? Deh, tengah ropi euy. Ye, sasih. Luas. Ya Mang Man, kemana wae urang? Ah, ya. Aya. Aya ngopi urang teh. Itu bisa ieu. Tengah apa? Si Abet, si Ngadat. Tembak si Abet ka mana nya? Keur cai heula, kedeung. Ka cai. Mumpung keur dicai mah. Gini. Ngopi omong. Kubarangna ieu, mantap. Jeung rokok nangkonya, deui nu sampe bawa. Itu emang ya. Atur nuhun, aya ngopi hungkul urang ka dieu teh. Memang bae lah. Pohon lampu. Ah, aing kumaha ieu? Aduh, aing kudu pake anu atuh. Ah, aing geus. Kopi. Kopi, anu kopi. Ah, aing geus. Pohon lampu ya. Aduh. Ande. Anu cenah. Aduh. Aduh, anjing. Aduh, iya. Oh, paham. Apa cita, apa sih, coba sih? Aing sapeulih ieu panon. Nah, lampu, tari pareum ya, sabun purih. Hah, untung mah obe mere anu aing. Ah, nuhun Mang. Aing tadi purih. Astagfirullahaladzim. Bet. Ari ente kunaon? Aing mah panon lu sabun. Rupa-rupa wae. Geus kumahaan eta teh atuh bisa kitu. Aing tadi teh Mang. Bersih beungeut, harum lampu, jeung sabun hungkul. Untung kumaha obe dibere anu. Alhamdulillah aing mah ieu geus teu peurih. Aduh, aing rasa teh tadi teh keur ngopi da sama da. Heueuh, bener keur ngopi teh. Kagok saeutik deui ah kopina. Ah, aing. Nah, ieu. Asik. Lu kok kopi kusaha mang ieu mah? Kopi siang. Masih yang hari itu. Mah kan pake kopi sakieu deui. Teuing mau siang kali ka dieu. Nah, sia bener teu ka anu-anu acan atuh. Aya tadi ka dieu. Ah, kusorangan bener di imah mah. Oh, kabar dia mawa udud dongkol tadi teh. Aduh. Siangna mana ayeuna? Siang. Tah ieu ya di dieu ya. Tah. Oh, siang di dieu. Ya. Apa di mah kacangan? Nah, eta tingali aya teh. Anjing. Pengen banget aing jadi kieu mah. Aduh, aing. Jadi goreng patut kieu, keur aing goreng patut ketambah hideung. Mikir we goreng patut anjing. Aduh, ampun aing. Ah. Puas, puas. Puas kok ieu mah. Nah. Yes. Anjay.